Nah, punya. Pak Haji. Astagfirullahaladzim. Paket, Pak Haji. Nah, daripada dasar, Mang. Di mana ieu atuh cik urang rek kahaneutan mobil. Eta teh jeung asup Pajero di ditu lagi henteu. Iya, Pak Haji. Usaha eta paketna usaha. Haji Rahman. Salah, urang mah Haji Selamat. Oh, Haji Rahman ah. Selamat. Ah, iya sok wanin po BPKB motor. Eh, mobil. Mana ieu mobil lagi urang meuli teh tinu butuh. Kamari ini lain ngaran urang atuh. Ah, oke tuh mobil nu urang mah di ditu aya. Nu imah hiji deui. Tuh mah nya Pak Haji loba imah mah nya ieu paket saukur 35 teh moal dibayar. Hah, ai lain paket urang. Maksa pisan. Ye, moal jauh ieu teh pesanan pamajikan. Bisa wae gelesna teh. Iya, Bisa mah. Sabaraha eta teh? 35. Lieur ah, 35. Heeh. Soalnya kan atuh lah. Bayar ting. Eh, ke ditransfer barang. Urang teh bawa duit cash, duitnya di rekening hungkul. Tipan kade leuwihan. Heeh, ditipan ku aing 1.500. Haji kuman. Saya kabar. Ah.